Bismillahirrahmanirrahim. Paslun wal matruku minas sholati. Wal matruku jeung ari anu ditinggalkeun minas sholati tina sholat salah satu asya'a eta aya tilu pirang-pirang perkara. Wal matruku jeung ari anu ditinggalkeun minas sholati tina sholat salah satu asya'a eta aya tilu pirang-pirang perkara. Fardun tegasna kahiji fardu. Wa sama jeung dingaranan fardu birrukni kurukun aidon barina deui. Nama lain dari fardu adalah rukun yang definisinya telah dijelaskan di pertemuan sebelumnya. Wa sunnatun jeung kadua sunat, wa hayatun jeung katilu hayat. Wa huma jeung ari sunat jeung hayat. Wahuma jeung ari sunat jeung hayat ma eta perkara ada anu ngalianan itu ma al fardho kana fardu. Wahuma jeung ari sunat jeung hayat ma eta perkara ada anu ngalianan eta ma al fardho kana fardu. Wabayana jeung geus ngajelaskeun. Wabayana jeung geus ngajelaskeun saha al musannif asala sata kana anu tilu. Min qauli fi qaulihi dina dawuhan musannif. Fal fardu la yanubu anhu. Fal fardu maka ari ngaran fardu la yanubu eta anu teu kudu ngagantian. Fal fardu maka ari ngaran fardu la yanubu eta anu teu kudu ngagantian. Anhu tina eta fardu naon sujud sahwi sujud sahwi. Anhu tina eta fardu naon sujud sahwi sujud sahwi. Bal indakaro balik kalamun ingat si jalma. Bal indakaro balik kalamun ingat si jalma hu kana fardu. Al fardu tegasna al fardho tegasna fardu. Wa huwa jeung ari ngaran wa huwa jeung bari ari si iman. Wa huwa jeung bari ari si iman fi sholati eta dina salat. Ata tah ngadatangkeun si iman bihi kana fardu. Ata jeung tah ngadatangkeun si iman bihi kana fardu. Watamats jeung nganggeuskeun si iman salatahu kana salata si iman. Watamats jeung nganggeuskeun si iman salatahu kana salatnya si iman. Au dzakara atawa ingat si iman hu kana fardu ba'da salami sabada salam. Jadi intina yang dinamakan dengan fardu itu adalah ngalianan tina sunat atau sunat hayat jeung sunat abad. Jadi yang anu disebut sunatun eta abad. Jadi sunat abad jeung sunat hayat itu ma'ada alal fardi anu ngalianan kana fardu. Yang dinamakan fardu fal fardu la yanubu anhu sujudus sahwi, sesuatu anu teu kudu ditambalan ku sujud sahwi. Jadi kalau ketinggalan fardu itu tidak ada aturannya kita melaksanakan sujud sahwi. Tapi bagaimana hukumnya kalau kita ketinggalan fardu? Kalau solusinya bukan sujud sahwi, maka solusinya adalah wahwa fi sholati ata bihi wa tamat sholatahu. Kalau seseorang ketinggalan salat bagian fardu dina naon? Dina salat maka ata bihi ngadatangkeun kana fardu wa tamat sholatahu jeung namatkeun jika anu geus pernah dicaritakeun ketika seseorang dalam posisi tahiyat contoh kari-kari wa dzakara ala tarkil fardi inget kana ninggalkeun fardu eta masahwan au jahlan ek poho atawa teu apa keur tahiyat keur ngeunah-ngeunah tahiyat geus rek beres ya yang kudud ke salat
Nah tadi teh inget naon asa teu naon ngaranna teh naon contoh naon asa teu intidal asa teu Fatihah asa teu sujud maka ata bihi wa tamat salat tahu datangkeun pardu nu katinggaleun. Contoh keur tahiyat fil alamina innaka anggeus ya fil alamina innaka hamidum majid can ruku ata bihi al fardhu lalu nangtung datangkeun fardu langsung kieu. Awas yang didatangkan itu fardu jadi jangan kieu ulah kieu ya. Ini yang banyak orang salah. Yang banyak orang salah kebanyakan orang mendatangkan fardu yang ketinggalan itu dari sebelumnya. Contoh orang kertayat akhir pohoru ruku misalnya lalu jalan mati nangtung Allahu Akbar awas berdiri dina samemeh ruku itu henteu kating galeun anu katinggalan anu unggul ruku unggul maka ketika sedang tahiyat lalu dia jangan berdiri tapi langsung mendatangkan atabihi al fardhu datangkeun naonna fardu anu kating galeun yaitu ruku maka sedang tahiyat langsung kembali karena posisi ruku wa tamat salatahu lalu iraha ngadatangkeunna nah pas tengah-tengah bacaan atawa anggeus keur bacaan pas inget daerah teh naon daerah tenage audakarnon bal indakarahu ay al fardhu wa fi salati ata bihi wa tamat salatahu datangkeun fardu yang ketinggalan wa tamat salatahu lalu kembali ke posisi ketika ingat langsung wa tamat salat ketika tahiyat lalu kita kembali ke posisi ruku karena yang ketinggalannya ruku maka balik lagi karena posisi tahiyat akhir lalu tamat salatahu anggeuskeun bacaan tahiyat lalu salam. Itu gambaran kalau ingetna ketika dijerok kene salat. Kumaha bagaimana lamun katinggaleunna teh geus beres salatna audakarahu ba'da salami wa zamanu jeung ari zamanna waktuna qaribun eta deukeut wa zamanu jeung ari zamanna qaribun eta deukeut ata tah ngadatangkeun si iman bihi kana fardu wa bana jeung ngadegkeun eta si iman alaihi kana fardu. Makana perkara bako anu nyesa itu emak minas salat tina salat. Makana perkara bako anu nyesa itu emak minas salat tina salat. Masih gambaran tadi. Mun tadi mancan naon? Encan salam. Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi wa zamanu qaribun anis salat. Awas qaribun artinya sangat deket. Aya koribun, aya akroba, aya koroba. Mun koroba mah deket, lamun akroba mah lebih dekat, lamun koribun sangat dekat. Gambaranna itu kareknya salam. Assalamualaikum warahmatullahi geuning tadi urang teruku. Nah gitu. Ngomong batal tuh, ngomong gitu. Hah? Cek, batal tuh ngomong gitu. Teu anggeus salatna ge. Anggeusan ge salam. Anggeus assalamualaikum warahmatullahi teruku maka apa solusinya ata bihi bana alaihi ma baqiya minas salat lalu assalamualaikum warahmatullahi san ruku nang langsung ruku subhanarabbiyal adzim geus ini tuh kenapa jangan kembali ke posisi lain sebab geus beres salam kan tadi salam beresan salat beres tapi kenapa harus kembali ke posisi ketinggalan karena orang tinggalan rukun maka kembali datangkeun rukun anu katinggalan lalu naon seperti dia ma baki amina salat datangkeun anu katinggalan wungkul jadi ulah kieu assalamualaikum warahmatullahi langsung ruku subhanarabbiyal adzim ulah kieu deui da geus tapi bebas ada kieu deui naon tapi bukan dalam posisi salat eta mah itu ya perbedaannya
Kalau ketinggalannya sebelum selesai sholat, maka datangkeun anu katinggalanana wa tamat sholat tahu lalu anggeuskeun wa tamat sholatuhu tamatkeun anggeuskeun sholatna. Tapi kalau ketinggalan ingatna setelah beres sholat, tapi wa zamanu qaribun anis salam, waktuna deket naon tina salam, maka ata al fardo ma baqiya alas sholat minas sholat, datangkeun sesuatu anu katinggalan dina sholat. Eta mah umum rek rukun fi'li rek rukun qauli rek rukun iya tikori. Contoh inget nate keur mimiti pisan can niat kur sholat assalamualaikum warahmatullah beres kan salat, ingat kita belum nih niat, maka kembali naon ata al matruku, datangkeun anu katinggalan naon teh nih niat lalu berdiri Allah niat dina hate geus beres niat indit geus jangan bodoh, tapi tidak itulah. Kenapa? Karena tidak ada yang bisa menggantikan rukun kecuali rukun itu sendiri. Sedangkan sujud sahwi itu hanya dianjurkan untuk ngagantian tinggalan sunat abad. Gitu. Itu gambaran. Gambaran rek tinggalan roko, rek tinggalan Fatihah sama. Kertahiyat, lalu salam, berdiri, Fatihah, beres. Langsung beres setelah Fatihah waladolin amin ini. Kenapa? Karena kewajibannya hanya ngadatangkeun perkara anu tinggalanana, hanya ngalaksanakeun rukun anu ditinggal. Wasajada jeung sujud si iman li sahwi pikeun poho wahwa jeung ari sujud sunatun eta sunat. Oh bisa ngadatangkeun naon sujud sahwi oge bisa. Walaupun pada dasarnya sujud sahwi itu dilakukan ketika kita ketinggalan sunat abad. Tapi ini bukan solusi utama. Solusi utama ketika ketinggalan ruku tetap gantian rukun anu ditinggalkeun. Setelah ngagantian menang urang ngalakukeun ruku sujud sahwi wahwa jeung ari itu sujud sunnatun eta hukumna sunnah kama seperti perkara saya ti anu bakal datang itu mah. Jadi gambaran yang kedua, tadi gambaran pertama naon? Gambaran pertama ketika sedang sholat ataupun beres sholat ingat ada rukun yang ketinggalan, maka datangkeun rukun anu ditinggalkeun lalu beres sholat. Lamun geus salam, kalau sebelum salam maka datangkeun rukun anu katinggalan lalu watamat sholatuhu. Kumaha lamun ingetna teh kumaha lamun gambaran yang kedua sama seperti tadi. Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum, lalu kembali ke posisi ruku. Contoh kalau yang ditinggalkan ruku, setelah ruku balik lagi ke posisi tadi walaupun sudah selesai. Untuk apa? Untuk sujud sahwi. Gitu. Lalu setelah mimitikan posisi posisi rukun yang sedang kita laksanakan, contoh tahiyat ataupun apalah bentuknya. Jadi ulah digambarkeun hanya tahiyat unggul. Contoh ke ruku ingat tadi ente niat, maka balik deui nangtung deui niat deui, setelah itu baru ruku kembali. Tapi ira sujud sahwina tetap syarat sujud sahwinya qoblas salam. Di mana-mana ge ari ruku mah ari naon sujud sahwi mah sebelum salam. Jadi itu solusi kedua. Solusi pertama, datangkeun rukun yang ketinggalan, lalu teruskeun salatna lamun tan beres, datangkeun rukun yang ketinggalan, lalu beres kalau sudah salam. Sedangkan solusi yang kedua, setelah kita mengerjakan rukun yang ketinggalan lalu kita sujud sahwi. Lakin ing datarki makmurin, tatapina nalika ninggalkeun anu diparentah naon bihi eta emak.
fi sholati dina salat. Au fa'ala atau migawe si jalma manaha anu dilarang naon anhu itu emak fiha dina salat. Wa sunnatu jeung ari sunat yang kedua tadi fardu wa sunnatu jeung kadua sunat. Wa sunnatu jeung ari ngaran sunat intaroka lamun ninggalkeun si iman hak kana sunat. Ulah ka dipailan. Intaroka lamun ninggalkeun hak kana sunat saha al musolli anu salat. La ya'udu teu kudu balik deui si musolli ilaiha kana sunat. La ya'udu teu kudu balik deui si musolli ilaiha kana sunat ba'da talbisi sabada tumandang bil pardi kana pardu. Kumaha gambaranna kieu? Paman maka sal jalmana taroka anu ninggalkeun si iman ini bahasa Indonesia kan aya. Kita taruh aja di situ kan. Taruh kan tinggalkeun bahasa Arab gitu. Taruh aja di situ. Paman maka siapa wonge taruh ke ingkang ninggalkeun iku si iman at-tasyahudal awali kana tahiyat awal misalan umpamana ya. Seumpamanya ada orang ketinggalan tahiyat awal yang hukum tahiyat awal itu sendiri adalah sunat ab'ad. Pada karo tuluy ingat si iman hu kana tasyahud awal. Pada karo tuluy ingat si iman hu kana tasyahud awal ba'da i'tidalihi. Sabada i'tidalna si iman. Ba'da i'tidalihi sabada i'tidalnya si iman mustawiyan barina anu anceg. Mustawiyan barina anu anceg. La ya'udu tah ulah ngabalikan deui si iman ilaihi kana tasyahud awal. La ya'udu tah ulah ngabalikan deui si iman ilaihi kana tasyahud awal. Contoh tahiyat awal hukumnya sunat ab'ad. Secara hukum sholat tidak pakai tahiyat awal tetap hukumnya sah karena hukum tahiyat awal itu sunat ab'ad. Tapi kalau ketinggalan maka dianjurkan sujud sahwi. Jeung kalau lamun ketinggalan itu teu kudu ngabalekan deui. Contoh kieu. Urang kuduna geus sujud teh tahiyat awal tapi gambaranna geus naon? Fadzakarahu ba'da i'tidalihi mutasawiyan la ya'udu. Yang harusnya kita tahiyat awal malah berdiri Allahu Akbar. I'tidalihi mutasawiyan. Maka lamun geus kieu geus siap-siap baca Fatihah berarti geus naon? Geus qiyamu alal Fatihah. Geus nangtung rek maca Fatihah. Maka jangan kembali lagi untuk tahiyat awal. Geus tinggalkeun. Berarti mafhum mukhalafah kumaha lamun laisa i'tidalihi mutasawiyan? Kalau orang ini belum i'tidal untuk mutasawiyan, untuk ancek teh naon? Geus siap-siap gitu, geus tegak berdiri. Contoh. Allah tahiyat. Ulah ngomong tapi. Kamaran nih kamaran. Allah tahiyat nah. Lamun karek nepi ka kieu fadzakarahu tarkal tasyahudil awali maka ieu geus nangtung can. Can tadi batasan la ya'udu ila tasyahudil awal adalah ketika i'tidaluhu mutasawiyan. Ketika geus nangtung, naon? Nangtung ngadeg. Lamun san ngadeg berarti san ngadeg kan? Maka urang teh balik deui kana posisi tahiyat awal. Kalau sudah begini, Allahu Akbar, maka la ya'udu ila tasawudil awal. Tapi kalau belum berdiri, maka kita kembali ke posisi tahiyat awal untuk melaksanakan
tahiyat awal yang ketinggalan, bukan yang ketinggalan, anu poho gitu. Maka kalau intinya, lamun can nangtung belum berdiri secara dengan tegak, maka balik lagi ke posisi tahiyat awal. Tapi kalau sudah nangtung berarti naon? Geus pindah rukun tina sujud karena nangtung. Maka nangtung ini merupakan rukun dari salat. Jangan korbankan rukun untuk mencari naon? Untuk mencari pahala sunnah. Ya lamun urang geus meunang ka bogoh anyar deui, geus tong balik deui ka mantan. Tapi lamun karek nembak, can nggak ditarima, maka balik deui ka mantan gitu. Nah, contoh urang tuh ka bogoh. Nah, ini gambaran kan gitu. Jangan mengorbankan rukun demi yang sunnah tahiyat awal. Sunnah sedangkan berdiri untuk baca Fatihah itu hukumnya rukun. Nu ieu karek PHP keneh gitu. Urang geus mutuskeun nu ieu, awas kade. Urang keur nembak ieu. Can naon? Kayaknya pasian waktunya abi sabaraha lami 10 tahun we. Cuk anu ditembakna teh. Nu ieu ngajak balikan deui. Nu ieu beresan. Can mah kebalik deh kan mantan geus. Jual mahal teh ngawe 10 tahun tang hadaguan. Balik deh kan nu ieu. Bae ieu sunnah ge gitu. Daripada fardu teu meunang sunnah teu meunang. Tapi lamun geus anceg kanu fardu, geus ditarima ku kabogoh nu anyar, tinggalkeun mantan mah, buanglah mantan pada tempatnya. Geus itu mah tinggal kada sunat ieu si eta mah gitu. Arti jadi kalau sudah geus naon, geus ngadatangkeun rukun nu anyar setelah sujud, maka tinggalkan tahiyat awal. Tapi lamun can nepi kana rukun nangtung teh, maka balik deui kana tahiyat awal walaupun hukumnya sunnah. Fa'in ada maka lamun balik deui si jalma ilaihi kana tahiyat awal kumaha ieu geus nepi kana naon teh geus nepi kana i'tidal kana nangtung tapi kalah balik deui. Fa'in ada maka lamun balikan deui si jalma ilaihi kana tahiyat awal amidan barina ngahaja aliman barina apal bitahrimihi kana haramna ada balik deui. Amidan barina ngaja, aliman barina apal, bitahrimihi kana haramna ad, batolat tah batal naon salatuhu salatna si jalma gitu. Geus tumandang kita sudah ada di posisi rukun selanjutnya. Ingat kana tahiyat awal katinggalan lalu balik deui. Karena tahiyat awal maka batalat sholatuhu. Geus ditarima ku kabogoh nu selanjutnya mantan ngajak balikan deui urang balik deui kana mantan putuskeun kabeh. Maka teu meunang kan ieu teu meunang kabogoh jeung si ieu. Kan ieu ge ulah sabab cek hukum naon cek hukum tadi lamun geus balik deui kana rukun anu selanjutnya maka jangan kembali kana sunat anu geus kaliwat. Jadi narima deui mantan hukumna sunat gitu. Tapi lamun geus katarima ku mantan ku kabogoh anyar maka ulah balik deui ka mantan maka naon batolat salatu batal salat. Au nasian atawa poho annahu kana sanyana si iman fi salati dina salat au jahilan atau teu apal palatab dulu maka teu batal kecuali kalau tidak tahu ada teu apal mah da moal matakeun hukum geus maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim asan teu tahiyat awal karek keur maca Fatihah balik deui untuk tahiyat awal. Kalau tahu amidan aliman bitahrimihi maka batalat salat tuh, tapi lamun teu apal mah maka latabtul salat tuh teu batal salatna lamun teu apal mah atau poho. Kumaha gambaran lamun poho? Nah iya gambar anyar deui. Awas, ada gambar baru. Lamun apal ala tahrimihi maka hukumnya batal salat. Nah, geus nangtung, geus rek maca Fatihah balik deui kana tahiyat
awal bari jeung apal eta teh hukumna teu meunang, maka batalat salat tuhu. Kumaha lamun teu apal geus maca Fatihah balik di tahiyat, maka hukumna eta salat henteu batal, elatna sabab teu apal. Kumaha lamun poho terus ingat, contoh nang kuduna tahiyat awal, seharusnya kita tahiyat awal kita malah berdiri. Ketika berdiri bismillahirrahmanirrahim, can tahiyat awal lalu diuk deui, keur diuk ingat kapan teu kudu dibalikeun deui, nangtung deui. Arti ya, tadi hukum awal ketika sudah tumandang naon, ketika sudah rukun berdiri, maka tidak boleh duduk kembali untuk tahiyat awal. Poho itu ngaji teh asa siripot teh keur salat teh. Nangtung baca Fatihah. Contohnya ulah ngobrol tapi tan tahiyat awal. Terus keur salat keur maca Fatihah duduk untuk tahiyat awal. Keur tahiyat awal at-tahiyatu asa teu kieu dak. Oh heueuh teu kieu ngajina teh. Ulah balikan deui ka mantan lamun geus katarima kuno anyar mah. Ingat teh eta siripotna. Ingat teh balik deui. Karena tadi mana? Tadi poho, tadi dia lupa akan keterangan bahwa tidak boleh kembali ke rukun, ke sunat abad mengorbankan rukun. Maka kalau dia sudah duduk, terus dia ingat tidak boleh, maka dia balik lagi untuk ke rukun yang dia tinggalkan tadi. Jadi gitu, boleh, kayak bolak-balik. Wayal jamu jeung misihu kasih mana al-qiyamu ngadeg. Inda tadkuru nalika ingat si jalma hu kana fardu. Wa ing kana jeung lamun bukti si jalma makmuman eta makmum. Ada tah balik deui si manujuban barina wajib limutaba'ati imamihi karena nuturkeunana ka imam, kecuali kalau kita sedang bermakmum. Cek tes. Ketika kita sudah lupa tahiyat awal lalu kita berdiri, kalau sudah berdiri boleh nggak kita kembali ke tahiyat awal? Tidak boleh, karena tahiyat awal hukumnya sunat, sedangkan berdiri hukumnya rukun. Berarti kalau kita kembali ke posisi tahiyat awal, ami dan aliman bitahrimihi batalat sholat tuhu, maka batal sholatnya kalau kita tahu hukum. Tapi ada gambaran lain, imamna nu teu apal. Awas. Urang apal teu lamun balik deui batal sholatna. Apal, tapi imam teu apal, maka apa? Ikuti imam, sanajan imam teu apaleun. Ya kan? Imam lupa tahiyat awal, lalu imam berdiri. Seharusnya tahiyat awal, lalu imam baca Fatihah. Di tengah-tengah baca Fatihah, si imam lupa belum tahiyat awal, lalu imam kembali ke posisi tahiyat awal. Kumaha posisi makmum anu apal eta teu meunang, maka tuturkeun imam atau mufaroqoh. Arti kalau niat ngamakmum kene, maka wajib hukumna limutaba'atil imam. Tuturkeun imam walaupun imam teu apal kana hukumna. Meureun imam teh keur ngajina teh molor. Jadi teu apalun. Si Eka imam teh yo. Si Eka imam teh si Bob kan rajin ngajina teh. Ceunah. Ngajina teh rajin gitu. Apalun kana hukum ari si Eka teu apalun. Si Akbar ngilu. Aing urang-urang mah nemeng bingung. Nu ieu kieu. Aing kudu kumaha kieu jadi. Contoh gambaran begini. Itu gambaran seperti itu. Gambaran ini imam yang tidak tahu hukum bahwasanya batal kalau kita ngorbankan rukun demi sunat. Si Eka dan ngajina bari molor. Sapaleun. Maka doraka teu apal? Batal teu salat teu jalma nu teu apal? Teu. Simpulkan, imam tidak batal. Si repot ngamakmum, dia tahu akan pembatalan kalau orang kembali ke posisi tahiyat awal. Maka menang dua jalan. Tapi hiji jalan teh
tuturkeun imam sabab wajib nuturkeun imam. Siripot nyokot opsi yang pertama, tuturkeun imam. Ketika imam naon? Ketika imam tahiyat awal, report nuturkeun tahiyat awal. Si Akbar ngambil opsi yang kedua, apa? Mufarokoh. Karena apal karena pembatalan imam. Maknya, contoh si Akbar taki, mana si Eka teu apaleun? Apal meureun, si eta mah ngaja meureun. Nah, ketika aya kamangmangan si Akbar, maka si Akbar wajib mufarokoh. Maka ketiganya salatnya sah. Tapi si Akbar teu meunang pahala berjamaah sabab mufarokoh. Lakin nahu tatapin ari si imam yasjudu saya siri report ya gambarana isi report gambarana si Akbar mah bukuh mufarokos eta mah daripada aku diduakan mending aku menyendiri saja itu mufarokos tah ieu kumaha ya kekeh ya si report nuturkeun da hayang menang naon teh ya pahala berjamaah ngikutilah dengan tahu kesalahan si Eka mengikuti. Maka apa? Lakin nahu yasjudu tatapina ari si report yasjudu eta sujud si report lisahwi karena poho anha tina eta tina eta gambaran. Aya fi surah tegasna tina eta gambaran. Maka ketika si Eka salam lalu si report ge salam lalu si report sujud sahwi. Awas, sujud sahwinya makmum itu ba'da salam bukan qobla salam. Kenapa? Karena wajib nuturkeun imam. Ketika imam salam kahiji, salam oke si report lalu sujud sahwi. Kenapa? Karena tadi nuturkeun imam yang imam itu melakukan kesalahan, tapi imam tidak tahu dia melakukan kesalahan. Itu gambaran. Fi surati adamil udi dina gambaran eueuhna ngabalikan deui. Awil udi tuh tingali ayat 2 kan fi surati adamil udi dina gambaran eueuhna ngabalikan deui awil udi atawa ngabalikan deui nasian barina poho tuh 2 gambaranna. Maka kulantaran gambarannya ada 2 opsinya pun ada 2. Ini gambaran kalau berjamaah. Opsi pertama tuturkeun imam dengan nanti konsekuensinya kita sujud sahwi. Yang kedua mufarokoh. Wa aroda jeung ngamaksud sa'al musannif bisunnati kana kecap sunnah hunna di dieu al abadu eta sunat abad. Wa aroda jeung ngamaksud sa'al musannif bisunnati kana sunat hunna di dieu al abadu eta sunat abad as-sittatu anu genep. Wahia jeung ari sitah aya genep eusina. Sunat abad ada 6 perkara. 1 at-tasyahudil awali tahiyat awal, wa qu'udihi jeung diuk tahiyat awal, wal kunuti subuh, wa fi akhiril witri jeung dina akhir salat witir finis fi ramadan finis pisani bulan Ramadan. Jadi 1 sunat abad itu adalah tahiyat awal, 2 kunut subuh, 3 kunut dina witir tengah-tengah Ramadan, 3 wal qiyamu jeung ngadeg lil kunuti pikeun kunut. Tidak hanya kunutnya, berdirinya pun sunat abad. 4 wassalatu jeung mata sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam fit tasyahudil awwali dina tahiyat awal. Tahiyatna sunat abad, sholawat nage sunat abad. Wassalatu jeung maca sholawat alal ali ka keluarga Nabi fit tasyahudil akhiri dina tahiyat akhir. Jadi dina tahiyat akhir membaca sholawat ka keluarga Nabi itu hukumnya sunat abad. Simpulnya apa? Sunat abad itu ada 6 hiji tahiyat
Awal 2 duduk dina tahiyat. Awal 3 kunut subuh, 4 kunut witir Ramadan, 5 nangtung dina kunut genep dina geuning aya 7 hiji tahiyat awal 2 diuk tahiyat awal 3 kunut subuh dihijikeun urangnya 3 kunut subuh jeung kunut Ramadan 4 nangtung dina kunut 5 tahiyat sholawat ka Kanjeng Nabi dina tahiyat awal genep sholawat ka keluarga Nabi dina tahiyat akhir. Balikan deui. Ada berapa sunat apa salat? 6. 1 tasyahud awal, 2 duduk tasyahud awal, 3 kunut subuh dan kunut witir, 4 kunut subuh dan kunut witir setengah Ramadan, 4 berdiri dalam kunut, terus 5 sholawat ka Kanjeng Nabi. Awas dibalik, sholawat ka Kanjeng Nabi dina tahiyat awal, 6 sholawat ka keluarga Nabi dina tahiyat akhir. Jadi tahiyat akhir Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi. Sabab ka ditu nama sunnah. Ben. Allah. Ya Allah, ikan ngecek.